Disagarengan eta Minangka tarekah keur ngurangan musibah caah di Kabupaten Bandung, Satuan Tugas Citarum Harum ngeduk sedimentasi Walungan Citarum di Lelewok Bojong Soang tepi ka Bale Endah Kabupaten Bandung. Sacureuning kitu warga Manggahang Bale Endah ngarasakeun mangpaat di kedukna Walungan Citarum tisaprak sataun katompernakeun. Pangna kitu eta lelewok henteu katarajang deui musibah caah. Nyakaos kitu kamalirna Walungan Citarum di Kecamatan Bojong Soang tepi ka Dayeuh Kolot Turta Bale Endah Kabupaten Bandung. Samemeh dikeduk Satgas Citarum Harum, eta walungan teh dipapaesan ku sedimentasi anu remen ngabalukarkeun musibah caah. Prak-prakan ngeduk sedimentasi ti eta walungan dilakonan ku Satgas Citarum Harum tisaprak sataun katompernakeun. Tepi ka ayeuna jumlah sedimentasi anu geus dikeduk nitih 120.000 meter kubik. Tina jumlah sedimentasi 232.000 meter kubik. Prak-prakan ngeduk anu dilakonan ku Satgas Citarum Harum geus karasa mangpaatna ku masyarakat. Jeuk Asep Sahriar warga Manggahang Bale Endah di kampungna geus taya deui caah disaprak prak-prakan normalisasi ngeduk walungan. Di awalnya ini keduknya sedimentasi kayak gimana? Ya, emang sempat banjir kalau misalkan belum dibenahi, ya itulah ceritanya. Jalan itu sampai silahnya kayak sungai lah gitu. Setelahnya ada ini dari Bapak TNI, ya alhamdulillah warga di sini sangat mengucapkan terima kasih. Jeruning itu, Komandan Sektor Genep Citarum Harum, Kolonel Infantri Yudi Zanibar netelakeun, pihakna ngeduk di tilu lelewak nyata Sapan, Manggahang, sarta Sasak Bale Endah. Yudi miharep tambahan alat berat serta operasional operator ti pamarentah provinsi pikeun ngahangkeutkeun prak-prakan ngeduk sedimentasi tina dasar walungan. Kami melaksanakan pengerukan di 3 titik. Yang pertama di Sapan, yang Sungai Cikeruh bermuara dengan Sungai Citarum. Alhamdulillah hasilnya Sapan lancar, tidak ada banjir, orang Tegal Luar yang mau arah Majalaya aman semuanya. Kemudian ini yang barusan kita keruk lagi di desa Manggahang, karena itu adalah cekungan dan belokan, itu juga tempat banjir. Kami laksanakan pengerukan, hasilnya air bisa masuk ke dalam sungai itu semua, walaupun banjir hanya sementara dan bisa surut kembali. Jenglengan normalisasi walungan anu dipaju ku Satgas Citarum Harum di Lelewak Manggahang tisa praksa barabulan katompernakeun mampu nyinglar musibah caah di Kampung Manggahang Kecamatan Bale Endah Kabupaten Bandung. Rarancangna Sektor Genep Citarum Harum bakal ngeduk dari walungan di Sasak Bale Endah sangkan musibah caah anu ngeum Kampung Andir jeung Dayeuh Kolot bakal saat sagancangna. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.